lamun dina mobil kuring meureunan Corolla ieu meureunan Keor silaing Bemo aya aing rek miluan maneh korong anjing sia teu nyambung dina mobil kana korong ampun alah kena bubuahan harus mangga cek aing oge lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu apa bapa dewek mangu di deket-deket kene jeung rupa aing teh sia mah ari aing talinggem anjing teh lain hakan deui anjing jeung atuh lainna lamun dina imah ieu hotel kuring meureunan loteng mah loteng di lotengkeun silaing meureunan imah kontrakan da wala ari aing maneh mah cenah capit lain teh nyambung anjing geus nyambung aduh ampun alah cing atuh bere nu hade kitu jang karunya deuleuh heuh gitu supaya semangat lamun dina kue hijau euy naon euy yang bolu teleh euy eta teh hayang ngadengekeun tapi geura amok atuh kuing kue bolu euy heuh jok ieu cenah ieu putri noong ai kuring nah hayang cileing cileing bapau ari uing mana ti kotok ai ti kotok we anjing